geus air kieu. Nih. Di mana, Sep? Jajan. Jajan naon? Ciki. Di mana, warung mana? Itu. Hah? Itu warung itu. Lain aya di dinya tengah hargaan warung tadi dinya nu deket ke loba aya. Abi hoyong jajan itu warung itu. Ah, dinya boga hutang meureunnya. Teu boga hutang abi Eh, mah. teu boga hutang naon erana ka Abi mah ditu? teu boga hutang ka warung eta boga nang ka bank anu sok ararem. Bang Emok. Tapi teh ka warung eta mah teu boga hutang. Abi jajanan teh hoyong di warung itu. Bohong dinya meureun. Abi Oh, jajanan yang di warung itu, Mana Pak. sumpah teh sumpah. Ulah teh pamali, Hah? sumpah teh pamali. Lain ke warung deket karunya hargaan. Warung deket. Pak, abi teh jajanan teh hoyong di warung itu. Kumaha abi we jajan ke warung mana-mana ge. Dasar. Masih lain ah, ya mau maneh we. Ya kitu-kitu nya. Kacida nu. Atuh kumaha nu jajan? Eh, pek kumaha maneh we ah. Sok ngutruk kaki. Ih, teh.